Raksa Art Production. Lamun anjing bener-bener arek nalaah sagala rupa ilmu kehidupan. Kudu ngalawat ngalaman diuji diri. Kudu indit ti dieu menta pandangan ka hiji jalema anu ngaranna Pamili. Raksa Art Production. Alhamdulillahirabbil alamin mama. Kakuping muslimat. Kan tenan kakuping langkung saya kitu. Teu sabios disarangan sareng muslimat ke kaditu. Ari Cih Haji kumahanya? Cih Haji pada bangsul. Sabios Cih Haji. Tapi ulah salah, hei, ulah salah. Moal Cih Haji. Pasti kaditu. Da ya, Cih Haji man teu gentos jenengan. Dikapul ge keugeuh we. Ngangange RH eta mah. Lain Roma Irama sanes. RH Raden Haji Euis Gartika. Cih Haji atuh ti payun langsung nya. Mangga. Nama? Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak kitu mar jeung muslimat teh kaditu. Engke di mana-mana anjeun geus bisa nalaah ilmu hirup. Bisa ngajalankeunana. Kapanggih bong-bolonganana. Kapendak mata holangna. Kakara anjeun diganti ngaran jadi muslimin. Nageneng tuh jeung incu mama muslimin muslimat. Mugi-mugi bae. Ceper. Iya. Dikantun mama assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hayu mat. Mangga kapari dia jalanna. Numawi teu kenging milari jalan anu pungkal pengkol kedah lurus bae. Sana seueur godaan cobaan musibah anu terjadi, urang kedah tiasa lempeng bae. Cepengan atuh pananganna. Kumaha teu kenging. Kan kali kira cepang-cepang. Tapi mah ngageter da. Sahentena. Yuk, patahare. Parantos uninga kitu. Rorompokna. Tah ieu tah. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Antosan sakedap. Oh, neng muslimat. Laras. Ieu abdi nyandak ceper. Mangga kalebet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Puntenna dipang eta akeunnya. Mangga kalebet tadi. Saya ka dia be. Numawi enggal bae. Mama. Abdi teh saleres nama bade nyanggakeun ieu pun ceper. Ceper teh ngaran jelema atawa piling pisin. Maksudna cep RC. Panjangna mama nu abdi RC Jamar Media mama. Lain asa sok ngadenge ngubeng gitu. Tapi kena naon pan urang kena yang anu halal kawa-kawa sagelit. Ngarcis oge sama ting we harga karcisna. Ari mama teh leres kagungan jalmi 2 di dieu. Oga mama teh jelema teh 2. Nyata kahiji si halal, kadua si haram. Kita pigamareun dienteungeun urang. Leres mama. Ari si haram eta teh anakna si gamuhang sanyana mah. Anak si gamuhang dulurna si korupsi ningang pernah suan meureun koruptor mah. Barayana pungli teteh. Aya hal bahaeub teteh barayana teh si Rizky, si Brandy, tah malah Kajang Columbus mah tanes pisan teteh. Dupi Kamalaga. Tah eta mah teh pati naon-naon eta mah kadinya mah. Malah jeung si Morfin mah minangkana geus leket pisan hijina komo jeung Jangganya mah urang Cima Siap Desa Basilat. Leres dupi anu hiji deui mama. Ari anu hiji deui mah si halal. Anakna mama leket. Saderek Jang Mukmin
baraya cep sidik ari indungna ma amanah. Sagala pisang gemama ku abdi parantos kacatet, tinggal milih di antara nu dua. Laras margi ari jalmi nama Cep Jamar teh sensitif mama gitu lah. Rincing ingatan janten gampil ialah treble gitu. Gampil noise gitu kan. Atau rapi ngabrong. Lajeng mama. Maksud nama abdi teh mamanya gaduh musuh mama. Lebah-lebah musuh mama sanajan Cep Jamar can panjang nyarita mama leuwih ti heula. Lamun jelema di dunya geus ngabogaan musuh hiji tanah eta jelema teh goreng. Margi Sabab ari pendapat mama Raksa Production. jelema mah boga babaturan 3 juta kurang keneh boga musuh hiji loba teh. maksud abdi mama sanes musuh kitu. Tapi musuh dina batin abdi. Abdi musuh jeung juragan musyrik, abdi musuh jeung den munafik, abdi musuh jeung cep doraka, abdi musuh jeung emak maksiat, abdi musuh jeung si jina. Tak itu mama. Oh gitu, oh bener, ai kitu mah nu disebut meureun jihadun nafsi. Perang nu rongkah pikeun ngalawanan hawa nafsu anu mawa kana teu kamangfaatan. Leres mama. Abdi bingung sebenarnya mama. Kadang-kadang nafsu eta sok ngarongrong. Ngajak-ngajak kana teu jujur kana teu bener. Ngajak-ngajak kana basilat durhaka jeung sajabana. Nyangakeun ka mama. Ari soal kabingung jeung kasusah mah Cep RC Jamar Media geus jadi milik manusia. Leres. Laras mama. Ngan urang anu kudu bisa tabah menghadapinya. Seperti Punten mama. Manawi mama aya dupi doa paranti ngalengitkeun kabingung mama. aya malah dina salah sahiji riwayat Abu Umamah sabada netepan berjamaah di masjid teu ngiring kaluar siga nulian muli tapi kalah kacinekul di masjid rupana mah keur nandangan kasusah atawa kasedih idinya katinggal ku Rasulullah sarta teras baik di masjid ditaruh. Jawabna saur Abu Umamah anu mawi abdi teh nuju pinuh ku kabingung. Laras mama. Laras mama. Saur Rasulullah naha anjeun hayang dileungitkeun kabingung. Atuh kantenan bae waler Abu Umamah. Asa dongi enteng sore mama. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upama anjeun hayang dileungitkeun kabingung baca ieu doa Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal huzni wal azmi wal khasyali wal bukhli wal jubni wad dol izaini wal khablabatir rizali hartina nun Gusti saestuna abdi nyalindung ka Gusti tina kasedih katut kabingung sareng tina kalemahan katut kakedulan sareng tina kakoretan katut borangan oge abdi nyalindung ka Gusti tina laput hutang sareng tina panggadabah jalma-jalma nu jaraha. Leres. Saur Abu Umamah saparantos ngajalankeun nasihat Rasulullah karasa eta kasusah sareng kasedih teu aya sapa padana. Sapertos satria mama. Lajeng Tiap doa bakal diijabah ku Allah. Leres. Asal keuna kana syaratna. Dupi syaratna. Dupi syaratna mama. Nyaeta tiap pamenta kudu didasaran ku amal nu hade. Nu dipikarido ku Allah sarta bari ikhtiar geus nampi hasilna eta pamenta. Jadi
pikeun panyangga kana panejak dina metakeun doa nu tadi kudu make jangjang ikhtiar katut amal nu hade. Cenah anjeun hayang nolak maksiat. Ari maksiat teh asal tina kecap asho nyaeta nolak. Ngabantah kana parentah atawa teu nurut kana pituduh. Anu biasa sok dihartikeun doraka atawa kajahatan. Leres mama. Leres mama. Tiap-tiap jalma karep kana bener, sungkan milampah salah. Doraka dicela, basilat dianggap maksiat. Ari kana kecap maksiat sanajan kecap agama sami pada ngarti ieun eta teh lampah anu teu merenah. Parele mama. Tapi ku sabab gedena gogoda, ye nu hengker tanaga. Nahan gogoda teu kaduga, rea pangarti teu ngabukti, pangalaman teu jadi imbangan, nafsu digugu gogoda setan nu diladena. Parele pisan mama. Ngan kudu teguh kalbu, kuat keimanan, sabar nolak gogoda, kajen perih pejit hirup perit tibatan palid kagoda ku setan. Saya Kahartos mama. cul nipu, lesot ngabohong, sanajan matakmu cekil hasil. Karena jahat jeung maksiat pegat, manah maneh dina bener, teu ingkah tina ridona Allah, ridho sabar dina nandangan ujian ti pangeran. Leres. Lain teu beuki, lain teu hayang, ngan Allah parantos ngalarang, nabi henteu widi kitu nu sabar dina jalma anu nolak maksiat. Leres. Gogoda dina milampah nu diparentah ku agama, sok kacida reakna, kurang tabah dina jiwa, ipis iman, sok leeh ku kadaek dina hade, ngarasa teu betah milampah parentah Allah. Rea lampah salah di modalan, wajib sunat dilakonan, tapi larangan pangeran ditedunan. Susuguh meruul dina tempat nu teu puguh, zakat sedekah teu dipilampah, lantaran teu sabar, teu tahan uji dina nahan gogoda, lain teu ngarti ngan teu gumati. Sedang parentah-parentah Allah teu aya nu berat. Anu berat mah lampah maksiat. Nongton sareng nungtun enteng nungtun kana pituduh tibatan nongton anu teu puguh. Enteng salat tibatan milampah jahat. Tapi gogodana setan. Tiga hampang maksiat tibatan taat tetela perlu sabar urang tina nolak maksiat. Kahartos mama. Maksiat tetiasa ditahan ku silat, ditodong ku pestol, dijagi ku bedil. Tapi ditahana ku ngarti kana hidayat ti Gusti. Bari iman anu utama, nyanding wening pikir ikhlas manah, gede rumasa ka Gusti nu Maha Kawasa. Anu sabar moal seber, ngeplek jawer dina irung rejeung nafsu nu teu puguh bakat, tabah sabar dina nolak maksiat. Sabab cep jamat, pamerdi Gusti, manusia kudu taat ka anjeunna, ieu teh lain dasar pangalahan. Margi Gusti mah maha sugih, maha pinuji, tapi bagja mulia katut kasalametan moal bisa laksana angin kedah make saluran taat tunduk kana parentah Allah. Manusia geus loyogna kana taat, katut ibadah ka Allah na, muga-muga kucep jamar kaharti. Kahartos pisan sagemburna mama. Da ieu teh teu hese, malah gampang. Muslimat, anjeun sebagai kaum wanita memiliki kesabaran anu utama. Tingali riwayat Siti Hazar. Leres mama. Sabada ngalahirikeun putra,
Siti Hajar diajak miang ku carogena nyaeta Kangjeng Nabi Ibrahim ka hiji tempat anu henteu dipikawawuh ti tadina. Tempat lengkob taya jalmaan diriung ku gunung batu taya sawah taya kebon nu ngahasilkeun da puguh amparan tanahna keusik kungkul. Turug-turug hawa panas jeung langka aya hujan. Ku Nabi Ibrahim istri katut putrana nu masih keneh beureum dipernahkeun di eta tempat sarta cul teu dikantunkeun bari teu ditinggalan bekal anu moal pimahieun pikeun waktu nu rada. Leres mama. Istrina kaget sareng ngarasa hariwang keur masorangan kadua budak orok. Hayoh ditinggalkeun ku salakina na kumaha pipetaeun nya ditaros ku carogena. Kieu pok-pokanana. Leres. Ya Ibrahim, atna tazhabu wa tatrukunna bihadzal wadil ladzi laisa fihi insun wala syai'un. Artosna. He Ibrahim, rek irit ka mana deui? Sedang anjeun dilar kuring di dieu lembah anu teu aya jalmaan oge teu aya naon-naon. Lajeng mama. Nu ditaros teu ngawaler. Sakitu sababaraha kali ku kitu teh mah kajudi. Piraku tayak kamelang jeung tayak kanyaah kawatir ka anak jeung ka pamajikan. Lajeng istina tumaros deui. Allahu amarraka bihadza. Nah Allah miwarang kieu teh. Saur Ibrahim, naam. Nya saparantos Siti Hajar nguping maleran carogena kitu anjeunna sasaura. Idzal la yud la yuna. Ari kitu mah tangtu Allah moal ngantep ka kuring. Leres mama. Saparantos kitu Siti Hajar mulang deui ka tempat anu ku Kangjeng Nabi Ibrahim dipernahkeun tadi. Kulantaran dasarna seja taat ka Allah, sanajan berat heuat nu dihareupan kalawan sabar dilakonan. Nabi Ibrahim anu pinuh cinta ka putra rawuh kagarwa kana tugas ti Allah henteu ngamorekeun tapi dilaksanakeun kalawan kasabaran bari jumerit ka Gusti nu Maha Suci. Nuhun Gusti. Saestuna abdi nempatkeun ti kulawargi abdi di hiji lebak anu teu aya pepelakan di bumi Gusti anu pinuh ku kahormatan. Putrana nyaeta Ismail ngagedean bahan dahareun seep. Leueteun sumawona nya kitu deui pakaianana rek menta tulung ka saha da pugungan sorangan taya geusan ngobrol jeung badami. Cai ledis budak Kanaang antukna katatang kota teh nyar cai bulak-balik antara Sofa jeung Marwah. Nah, anak buria teh cai tepati tebih di tempat nu tadi. Sarta anu nelah nepi ka ayeuna sumur Zam-Zam anu teu orot-orot. Atuh kukayaan cai jalma anu milu bubuara tambah rea akhirna ngawujud jadi masyarakat anu silih tuker bahan pangabutuh geusan jadi pangabekta. Ibu Ismail katut putrana kajamin hirupna laksana kabutuhna tetela Gusti tara marentah kana bahan pibahayaeun asa nya nyumponan kana tugas kawajiban ti anjeunna. Sakumaha sabarna istri Imron nalika ngalahirikeun Musa mun budak hirup pastikeun aku ancaman Firaun bingbang bingung kudu dikumahakeun eta budak. Sedeng kanyaah teu bisa dihalang-halang tidinya ilham dongkap susuan sarta lamun risiko bahaya Firaun alungkeun bae kawalungan Nil tong sieun tong sedih pasti kami bakal bulangkeun ka anjeun sarta kami bakal ngajadikeun eta budak ti sabagian anu diutus. Sanajan melang miceun budak bongan parentah ti Allah dilaksanakeun bari sabar jeung iman akhirna bisa tepung dina bari salamet tur menang penghargaan. Arti leres pisan mama. Ye keur bahan anjeun keneh. Ya. Jadi naon rupa parentah ti Allah moal pati-pati diparentahkeun angin kabagian kasalametan kamanfaatan jeung kamaslahatan dunya rawuh akhirat. Jadi di mana aya parentah ti Allah geuwat kurang jalankeun sakumaha miskin. Tebihan sakumaha anu makal ngajadikeun kamaksiatan, kadorakaan, dataya nu hese,
Dataya nu bangga malah mama ngarasa syukur bahagia muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Ku ayana Cep Jamar Media. Cep Jamar Media geus kuat bedas dina batin keur ngalawan perang rongkah jeung juragan musyrik dan munafik cep doraka maksiat jeung nyijina si gamuhang si korupsi si whisky si brandy si morfin si ganja si narkotik geus dianggap musuh satu kabuyutan. Tinggal ayeuna Cep Jamar sing leket babarengan jeung Jang Mukmin jeung Cep Sidik jeung Ma Amanah sangkan jadi jalma anu pinuh kamangpaatan dunya jeung akhirat kalawan ngalaksanakeun amal ma'ruf nahi munkar dibarengan ku kaikhlasan didorong ku galih-galih nuning bari ngadeheuskeun diri atawa takarub ka Allah Subhanahu wa taala. Malah cek pamikir mama mah ayeuna keur sementawis boh ceper boh neng muslimah geus heula di dieu itung-itung kuliah urang silih tukeran pangabutuh lebah ilmu pangabetah lebah jasad da mama ieu lain boga lain pinuh ku ilmu teh ngan geus jadi kawajiban pikeun umat Islam kudu silih tuker pikiran silih elingan silih geuingan nya Mohon mama, alhamdulillah karena segala pitulung mama. Alhamdulillah muji syukur ka Allah karena segala pitunjuk mama. Kantun abdi mugi-mugi tiasa ngalaksanakeunana. Ieu teh hiji ilmu anu wawakana kabagjaan. Tur ti wanggid ayeuna abdi ngaku dina batin anu suci sarta murni nu didorong ku galih-galih nuning. Abdi pasea rongkah peperangan pikeun ngalawan nafsu-nafsu anu bakal mubazir akhirna anu mawakana jurang kadorakaan jeung kamungkaran. Sigana abdi tabah jeung kuat sok komo lamun ti poe ka poe ditambahan deui benteng kakuatan dina jiwa abdi keur ngandelan kaimanan jeung katakwaan abdi. Sangkan abdi jadi jalma anu kuat lahir kuat batin, hartosna jadi jalma anu salamet di dunia anu salamet di akhirat. Memang daya deui pamerintih manusia hirup ibati kitu mama. Tahu kituna sakali deui berat nyuhun berat nanggung berat narimakeunana kana sagala rupi pituduh jeung pitujuk mama. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nibankeun karunia ngawales kana kasayan mama. Memang upami masihan harta bana keuna kumusna rezeki mah bakal ledis, tapi ilmu panemu nu luhung bakal keukeuh abdi moal mangprung, malah bakal beuki deukeut ka Yang Maha Agung pikeun ngalaksanakeun sagala peribadahan. Amin ya Allah ya rabbal alamin.